didinya aya masjid aya bangunan cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Nya keur meujeuhna dipojokeun Islam teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya tepat tuh ke Amerika ge lamun lemah malah sakira kos kitu urang ge pan itu cenah diratan kos kitu ulah dianggap tapi ketika geus urang ge rada culak cileuk. Nah ieu teh secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantak Amerika kajian teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih ngomong ngalawan Indonesia mah siono geus teu kudu ku tentara ku aki-aki ge sieun ku aki-aki ge sieun ku gitu mendaknya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae babs tentara mah geus teu dianggap sebab didikannya anak masang kuda-kudana geus kanyahoan kunyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun jas cieun aki-aki anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kanu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah nu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta oh atuh teh samarang Indonesia tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande di Cikande nangtung seret deui datang ke pos didinya di pos nangtung dibuka dadana Zaki Ahmad cek belan ini bukan orang ini jelema-jelema nu sekarang mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema neuk ngareli mararingung kabeh cek Samaun ulah bingung ye di barere batu teh tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli lantaran kula mah buta teh naon di bere batu doang batur ngareli nu buta menyekelan batu kadenge Belanda duduk murti sembalu dibacaan bismillahirrahmanirrahim timpakeun cekur eta nu buta bae bisa ngajegurkeun komo anu bentak merenang orang ngadenge kos gitu harus tak perang teh asa deuk menang wae ji atuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah Jawa Timur terkenal asa nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas mah nu mantak keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura blon teh urang Madura
asal ngadenge Banten bae, Jawa Timur, Madura nyoba bae ke orang Banten. Lain di Indonesia bae, di Belanda, di Amerika terkenal orang Ciomas. Emang kumaha gitu. Lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon, make leungeun. Dibelem besi. Sagesa dibelem, hurung bareng dipaut. Orang Belanda nalegeun bae waduh cek kieu. Dami kos kieu nyieun golok tadi kitu kan set dipaut diemple-emple urang Belanda gede waduh dia lain lawanan cek ini lain aku kos kitu eta golok Ciomas teh lawan make trang-trang tong teu mah naon make leungeun dipaut set beres tancepkeun ka hulu orai taneuh ceuk kenakeun pindah keurahna ka dinya beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana ieu golok Ciomas emang kumaha pake teu kudu dikenakeun asal katoel tak geus ngerenyeg sakabeh awak tuh baheula kos gitu mun perkerisan pemanggung kedung eta kumaha emang nyieun keris kitu emang nyieun keris kumaha make asugeun ploi-ploi eta nyieun keris teh kos eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu nah nu mantak nyana teh aya ku ari meneliti ke Indonesia aya keneh eueuh tah nu Oscar itu tah satungtung aya keneh moal ka aing merangan Indonesia moal nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya keneh aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta asana ieu cakena ieu ya Allah boga sejarah tetap Indonesia lain lalaga tenang bahkan di Indonesia mah diperkirakan dibatur Gus dardir moal waka diserang moal waka di Indonesia ya lain lalagaan Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus bahkan ke Thailand, ke Malaysia Indonesia memual waka terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur ya mun teh sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika aya satu kampung didinya disebutkan anu aya selidik bener kan itu eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu tah mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsieunan doang mana seberbuktina mah mana tuh aya ge Gus Pur bata gimana caritana tuh di negara urang keur diantar acak-acakan kia emang unu nalingakeun tuh aya gaib-gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang keur bae keur bae diantar da ka mana sia lempangan anda kumaha sia we ditol mah tetep ditowelkeun bae antar huru hara setak-setik kalau masalah tetep nu nyekelan Indonesia mah lain jelema sambaran wow lain itu burung Garuda tengke mah hiber tunggal negara ngabogaan kos gitu hitung-hitungan tapi di Indonesia paling sulit bukan sejarah Bung Karno mantap Bung Karno mah kurang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadele asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jelema nu aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho
yang nama disebut maung Bung Karno. Jadi maung bae biasa. Ketika ke Lampung Bung Karno asuh ke Lampung. Nah hiji jadi gajah. Jadi gajah. Nonton sing ada itu saya gajah. Tuh kata Bung Karno matu. Tempat tapana loba jasa unggal provinsi aya tempat tapa Bung Karno. Ya Allah ya Rabbi, di imana kadang-kadang aya bae. Aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno. Aya kene tenang. Tenang goteng bilu ngaji di dieu. Orang jadi tengger negara Indonesia kos gitu. Aneh. Tege tenang, kalem urang mau urang bae ngaji. Nu ngurusan negara aya. Keur barodo wari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngeunkeun bae ante. Engke ge aya muncul. Tek. Nu urang kaget, wari masih kene kuliah kene. Beneran nih mah bakal nyetel negara Indonesia teh kuari masih kena kuliah nagenya nama 3 universitas 7 universitas jelema na nyana-nyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae geus bisa bahasa Jepang, bahasa Cina, bahasa Korea, komo endi-endi mah kitu mah. Masyaallah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Lamun bapak ku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu. Di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu. Mata sing hade urang Cikupa pernah deh neangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu. Namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Terus Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu. Ceknya nanti saya ketemu, saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto di shooting, ternyata hasil shootinganana macam-macam makhluk-makhluk gaib nu pararuti nu wararideung beunang beunana je pancen ieu kos karari ieu aya aki-aki nu ngebelet teh aya CNN Amerika. Tadege tinggal berani na bae presiden ngegetak Amerika, tinggal nungguan presiden doang asal digetak kieu beres. Jadi ngusir nada geus teu kudu ngake demo-demo nunggu RI 1. Tenang. Kalau di kos kitu mah senengna atuh harus ngabingungan negara. Bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna. Geus datang ka mana?